Bu, ari harga beas ayeuna sakilona sabaraha? Oh, beas teh, Neng, ayeuna mah majeng deui, Neng. Ayeuna mah beas teh sakilo 14.500. Oh, palay atuh abi 2,5 kilo. Nya, Neng, kalian antosan. 2,5 kilo, Neng. Ya, Neng, 2,5 kilo. Iya, Bu. Nah, Neng, ari ieu? Nya, Bu, ieu mayarna ku mie. Nah, aku mie ari Neng, ari ieu mie na seberiji. Nah, mie na 5. Emang ari mie sabarahaan, Neng, ari Neng? Duh, ka Bu, abi ngamplop ka undangan 35.000 teh dibere mie 5. Bu, jadi pas kan? Bu, aya obat kanggo panas? Oh, aya, Neng. Obat panas naon, Neng? Kunaon, demam? Henteu, Bu, panas ku tatangga meuli kulkas. Atuh, Neng, ari panas ku tatangga meuli kulkas mah lain meuli obat ka ibu atuh. Minta duit ka salaki pangmeulikeun ka toko kulkas. Sok geura, Neng, cager geura.